Paslon. Udawi kiku pasang saiji arkanu sholat di sabat dan saro al awalu. Udawi berbukun sholat di sabat dan saro 17 awal taikang awal ikut etunia. Asani taika binglo ikut takbiratul ihram i takbiratul ihram. Dina iya pas sholat jangan musami. Badi ngebahas pirang-pirang rukun na sholat nu jumlah na sabat dan saro 17. Wahadihi tarikotuman jalatumani natipi mahalihal arba arkanu mustakilatan. Iya pendapat ayeuna musannif rukun salat 17 teh perjalananna ulama nu ngajadikeun tumandina dina tempatna rukun anu opat dijadikeun rukun anu mustaqilatan seperti di raudhah dina kitab raudhah. Itu wa ada badum sapali ulama mah menghitung kana rukun salat teh sama niat asaro 18. Ditambahan niat bi ziyadati niyatil khuruj minas salat ditambahan niat keluar dina salat. Seperti saha ulamana Imam Abi Suja. Nun cekal saya mah eta teh nambahan niat kalau tina salat teh sunnatun hukumna sunnah. Bahkan sapali ulama mah cenah ngitung kana rukun salat teh 18 kene lakin labi madukir tapi sanes ditambahan ku niat kalau dina salat bal bi ziyadatil muwalah tapi eta mah ditambahan ku muwalah berturut-turut eta mah rukun ka 18. Bahkan sapali ulama deui ngitung kana rukun salat arba'at asyara opat ba dijadikeun tumanina eta mah dina tempat anu opat ruknan wahidan dijadikeun hiji rukun tumanina teh dijadikeun hiji rukun dina rukunan opat gitu. Sapali ulama deui ngitung ayeuna rukun salat 15 pendapat ulama ditambahan bi ziyadati qorni niat bi takbir dijadikeun ngabarengkeun kana niat kitunya dijadikeun rukun gitu ngabarengkeun niat karena takbiratul ihram seperti yang kita tahrir. Ayah deui nu berpendapat 17 eta mah. Salapan bal tis antara saro 18. Mana ka 18-na bi jalil husu ruknan kal Ghazali. Nah, nambahan ayeuna husu jadi hiji rukun seperti Imam Ghazali. Ayah deui pendapat 20 eta mah bi ziyadatil musolli musollina termasuk kana rukun. Punya seueur pendapat teh. Ayat 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Alawalu hari nukai jina niatu niat bil kolbi niatina hati. Pala iji bunut kubi abil lisan lagi nisanu liwawina lisan al kolba. Iji rukun salate niatina hati te wajib ngucapkan kana niat kana bil lisan kulisan tetapi na sunat. Ayana niat ngucapkeun ayana niat liu awina lisan al qalba keur pikeun nulunganna lisan kana hate kitu. Walai ibrata binati lisan bila bima fil qalbi teu diitung ayana ngucapna lisan lisanna ukut bila bima fil qalbi nyulayan kana hate. Seperti jalma niat salat duhur dina hatena wasaba qalisan uy lagu erihi tapi lisanna ngucapkeun asar. Ya. Cek hati mah niatna salat duhur tapi lisan ngucapkeunna salat asar. Nah, eta mah teu diitung ngucapna lisan. Wa yajibu qurnu niat bi takbiratil ihram. Gitu jeung. Wajib ngabarengkeunna niat jeung takbiratul ihram sabab awal wajibati salat sabab eta takbiratul ihram teh mulai pertama kewajiban salat. Asal isu dari kapan tiba itu alkiah mengadak kalau kau diri ngantar silang kang kawasa. Nukatilu nang adak bikin jalan mampu pil pardi dina sholat pardu. Nukaopat na robio kira tulu patiha. Kaopat na nyeta maca pati. Patiha. Mana cina tadi itu na. Nukatilu teh tadi teh alkiah mengadak kau diri ngadak bikin jalan mampu. Ngadeg til pardi dina salat pa. Kaluar dina kecap pardu salat sunat mah menang bari diu teu aya rukun bari nangkung. Daya kiam. Mana dalil awal aslu bi wujud bil kiam qauluhu sallallahu alaihi wasallam li Imran bin Husain wa kana bi bawasir sil qaiman. Hadis Nabi ka Imran bin Hasin wa kana bi eta Imran bin Hasin gaduh penyakit bisul sil qaiman pek salat bari cali. Pailam tastati pakoidan teu mampu bari cali pakoidan. Sil paiman salat anjeun bari nang tung lamun teu mampu pakoidan bari diu. Pailam tastati pala jambin teu mampu bari diu bari nyanggir. Eta asal.
Arabi kaopat na kiro atul pati maca patiha aihib dona utalkinan maca patiha rek ditalar atau diurukan dituntun talkinan teh cek nuntun bismillahirrahmanirrahim ditukar nuntun sholat cek anu sholatna bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin itu ditalkinan bisa au nadron atau ningali karena tulisan maca fil mushafi ningali Quran au nahwidalika atau yang sajabana itu menang eta. Au nahwi dalika kalau bisa disirojin liman fidul matin atawa ku wasilah lampu kerja ma salat di poe di lampuan. Di lampuan Qur'an disorot terus dibaca. Wa tajibu fi kulli raka'atin salat sariyah au jahriyah au jahriyah. Wajib Fatihah dina setiap rakaat sarwa ek salat sir atau salat jahar. Salat samar Fatihahna bacaanna salat zuhur jeung asar atau salat maghrib isya jeung subuh. Alhamisu ta ka minimai ka ruku kalimana ruku rukun salat teh. Wa qul hul qaim pang minimal na ruku bikeun jalma nu nantung ayan hania qodro usli rohatain anu tadi lholqo. Minimalna teh ngadoyongkeun ana si jal si musolli qodro usli rohatain saukuran saukuran tumibana dua telapak tangan anu ngejehna holkoh teh ngejehna bentukna tangtunganana kitu adeganana rukbataihi kana dua tuurna yakinan beryakin itunya telapak tangan ngejehna kana tu eta minimal ruku itu sadis suatu manina tubih kagenepna tumanina dina ruku asabiu katujunal intidalu itidal walau pinab di sana jadina salat sunat nonar itidal teh wahua audul musoli ilama roka aminhu kembali nasi musoli karena tingkah ilama roka aminhu karena tingkah an si musoli ruku itu min kiamin tina nantung au kudin atau tina calik kita ngaran itidal balik deh karena tempat karena tingkah asal tadi manena memeru meruku tadi tenantung meruku tadi tabelik dikarinya itu adalah iti ini tidak asamino teh kami lakukan ibadah tuh manena tuh pihi tuh manena pihi dina i tidak gitu ayat pilih tidak wal sajadah summa saka hal kamai tidak luhu aula itu adalah summa itma'an naujuban summa sajadah ya ya masalah dina i tidak lamun jama sujud tuluy mangmang hal tama itidalu apakah tadi teh sampurna teu itidal manehna teh itu cek dina hatena sampurna atau henteu itidal maka itadala summa itmana wujuban balik deui kudu itidal terus tumanina itidal nabi qadri subhana saukuran maca kalimat subhana bari wajib summa sajadah tuluy sujud itu lamun mangmang atas setahui kami salamani bahwa sujud umar rota ini sujud dua bat pikul li rokatin setiap rokaat wayusan wayakula fi subhana rabbi al-a'la wa bihamdi itu dina sujud do sunat maca doa subhana rabbi al-a'la wa bihamdi itu bacaan pakot baru dana taba bin amiran naukola la manuzilat pasa bibis nirubi kalantin kalau sosok ij'aluha fi ruku'ikum Saur ayana Taba bin Amir ketika diturunkan ayat pasabih bismi rabbikal adzim saur kang jim rasul ij'alu hapek jadikeun eta ayana kalimat eta ayat fi ruku'ikum dina ruku aranjeun kabeh dina ruku maka dina ruku doana subhana rabbiyal adzimi wa bihamdi wala manusila sabi isma rabbikal ala kalai jama fi sujudikum turun ayat sabi isma rabbikal ala pek jadikeun eta ayat dina sujud aranjeun maka dina sujud duana subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kitu cenah alhasil dari bing 10 iku tumanina pihi tumanina dina sujud termasuk rukun ala dia salah julus bina saja dari ke 11 na lunggu antara dua sujud calik di antara dua sujud fi kulli rakaatin setiap tiap rakaat walaupun dina salat sunan sawaun Assalamualaikum poin dan awam mutajian sarwawai arex netepana bari calik atau bari nyangigir itu asani asaro ka 12 satu manina pi itu manina dina julus sajadah kain asalis asaro utai kang kaping 13 iku tasahud akhir tasahud akhir wa huwa allati
yu akibahu salamun ari tasaud akhir teh anu miringan karena tasaud akhir teh ngabarengan kata sadaya teh salam ya ngadu dibarengan ku salam ge tungtungna wa illam yakun li salati tasahudun awal kasubi seperti salat subuh sanajan salatna teh aya tasahud awal seperti salat subuh itu tasahud akhir mah aya wa jumat salat jumat teh sate aya tasahud awal tetap tasahud akhir ieu jadi rukun di tasahud akhirna aya ya awalna teh aya ujug-ujug akhir we arabia saro teh kaming 14 iku dukung lumbuh pihi dina tasahud akhir jadi calikna dina tasahud maca tasahud akhir ieu jadi rukun wa kada sami dicalik dina maca shalawat ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam taslimatullah jeung kana salam kahiji kudu calik salam kahiji teh ulah kieu assalamualaikum mus ngajengkang assalam mus ngajengkang di mana itu encan sampurna berarti teu sah itu gagal salat narik itu da wajib eta calik dina maca tasahud akhir terus ayeuna maca shalawat ka Nabi salam kahiji. Itu cina alhamisul asar teh kaming 15 iku assalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam maca selawat ingat teh kaming nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalam tasahud maca selawat teh kaming nabi dina tasahud akhir ai fil qumud ba'da tasahudnya tegas sama maca selawat ka kaming nabi dina calik sabada tasahud sabada tasahud teh kunaon make di ngaranan tasahud sabab jadinya ngandung kalimat asyhadu alla ilaha illallah make di ngaranan tahiyat karena didinya ayat kalimat dimulai ku kalimat at-tahiyatul barakatusot gitu. Nah, jadi maca sholawat didinya teh dina calik sabada tasah wa qalu sholat ya nabi minimal sholawat ke kanjeng nabi teh Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi cukup eta ge wa yaqi sallallahu ala Muhammad wa ala rasulihi cukup cenah sallallahu ala Muhammad ge kumaha salah sayyidina yo di kalangan ulama nya berbeda pendapat ngananu pendapat paling gagal mah ngaramkeun maca sayyidina. Sayyidina teh Gusti Musa yang mana dalilna gitu. Dalilna Kanjeng Nabi geuning ana sayyidu waladi Adam wala fahro. Kaula teh Gustina anak Adam, Gustina sakabeh anak Adam sayyid. Mana nu ngalarang sayyidina dina salat nyata hadis latu sayyiduni li anni basarum mislukum. Ulah rek ayeuna manggil sayyid cina ka kaula cik rasul teh karena kaula ge manusia saperti aranjeun kabeh. Eta larangan Kanjeng Nabi dina hadis teu nunjukeun kana haram. Kitu. Da aya hadis lain anu sayyidu waladi Adam. Urang sebagai ayeuna manusia sebagai umatna teu pantes manggil ka junjunan ka Nabi urang ku langsung nyebut ngaranna dina salat di ieu mah komo. Maka pantesna urang ka orang anu paling dihormati. Ya junjunan urang anu paling dicintai urang pantesna make kalimat panggilan anu mulia nyaeta sayyid. Itu. Asadi sasaro ketika ping 16 iku salam maca salam, kalimat salamna teh salam pula nya ieu teh. Nyaeta kalimat assalamu alaikum. Wa masyrutun syaratun cenah syarat-syaratna teh 10 al awalu kayy alif yan bi al. Nah datang ke nana ku alif lam maka alif lam pala yakfi itu cukup maca assalamualaikum ninggalkan alif lam liadami wurudihi karena dekawarin ayat ini tuna gitu assalamualaikum antara tanah geningannya sok assalamualaikum itu kamu sholat harus assalamualaikum udah assalamualaikum udah ayat alif lam antara asal yang saro ke 17 tertib utar tertib dimulai niat sampai salam itu wajib berturut-turut wa wajib aina tersusun hiji sampai 17 teman diaca pas sunannya tersusun jadi nullah lam bisa al-fatihah.